jeng tepang dangu sereng acara matuh dongeng enteng pang beberahman. Mang Jaya saparakan cabarin ras pilihan ca dongeng judulna balik ti Nusa Kambangan. Ye dongeng karangan Kiliksa ayeuna nincak bagian ka-58. Mangga para mitra wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kalingahan. Kira wanci asar, rukala anyoga hiji tempat. Didinya loba kebon sayuran jalan geus mimiti gede rukala kacida bungahna lantaran geus gede harepan. Yen diharepeunana bakal aya lembur anu tangtuna ge bakal aya warung. Didinya manehna bisa jajan pikeun geusian beuteungna nu lapar. Tah, alus yeuh. Hayang aing geus tepi ka lembur jelema yeuh. Aing bakal bisa hirup jiga baheula sapumaha biasana manusia bebas. Manusia merdeka, manusia nu bebas ngajalankeun kahayang. Hahaha, alus pisan aing ye. Teu burung tepi ka hiji lemur aing ye. Duh, di ditu aing ngajungkluk cieuna mah. Lemur eta teh. Eh, kacangan meter tepi. Ceuk rukala ngomong sorangan. Jolad-jolad ngalengkahna di panjangan, tapi keuneungna karasa peurih. Horeng lecet ku sapatu bubuhan geus belasan taun tara make sapatu. Atuh meuli nyengir rukala kapaksa leumpangna di kedoran deui. Lantaran deus teu kuat nahan kapeuri. Kelo cepur teh dusun pisan. Teu nyaho kana kabiasaan urang yeuh di urang kota. Dasar manusia gelebug belugu ga imah yeuh. Tampinter na jeung belugu ge, bisa kabur di Nusa Kambangan. Sigana mah nyaho becus nyaho henteu sia. Angka becusna ngudag-ngudag ka aing, keun sesina pojor di laut sigana mah. Paduli teuing teu modar si eta ge lah. Teu modaran si eta ge asalaksana we aing mah. Modaran si Wihara jeung si Saruni, ditambah ku si Indra, aing moal ngeuna hees. Muncan bisa modaran tiluan. Bari leumpang rukala teu weleh ngomong sorangan, ngabudalkeun eusi hatena. Nu pinuh ku rasa amarah jeung nafsu, sarta rasa dendam anu kacida gedena hayang mulangkeun ka nyeri ka musuh-musuh. Beuki lila leumpangna beuki jauh malah ampir tepi ka hiji lembur. Tidinya geus kadenge sora hayam nu kongkorongo, malah aya sora doma nu disada. Tete lagi sedekut pisan. Rukala kacida ngarasa bungahna kira-kira liwat sajam. Liwat sajam serog rukala kasisi lembur. Imah-imah geus katempo malah maharita teh. Geus nincak jalan anu gede. Ngan lain aspal da ieu mah di pakampungan keun. Tapi ayeuna muga-muga we aya warung ngajual kejo. Aing geus lila teu bangi dahar ngeuna. Mun aya rek dahar sing seubeu, aing geus hayang udud rokok nu seungeut. Aing geus hayang nginum cikopi nu panas keneh. Gandeang rukala leumpang bangun salse. Ayeuna beuki lugina bae hatena lantaran geus aya di lembur. Baju ginding duit boga alhasil geus aya teu aya nu dipikiran. Teu lila antarana serog ka hiji jalan cagak. Dirinya aya warung leutik nu bogana nini-nini. Rukala ngaraneg heula rek asup teh asa-asa. Bisi warungna teu ngajua sangu. Atawa bisi warung leutik anu sagalana kurang. Tapi beuteung nu lapar teu bisa diajak badami. Tetep wae kukurubukan mental isi. Lantaran teu sekalian kalayan teu sadar sukuna ngalengkah lalaunan ngadeukeutan eta warung. Akhirna geus nyiuk dina bangku anu aya di luar. Punten ini, aya sangu tawas henteu? Rukala mimiti nyarita. Uluh-uluh teu aya sangu makasep, aya geng jura, buras, yeuh. Gorengan, sareng ieu nu araramis.
Jadi mah terayang jajan sangu. Nanging hari tambah lapar mah seueur ka setah mah atuh geurang leueut. Tapi ada ente mau di mana atuh? Saur si Nini tukang warung meringitu. Sehingga nama rada kagetun lantaran arikana papakean nama apa. Arikana beungeutna kakara nempo harita. Sigana bae tukang gambar teh. Tadina ngaliwat kadinya da puguh hiji-hijina jalan ka laut teh tini. Mawang suwati kebon kalapa abdi Nini. Tas nempo borongan. Sinyungun kenci kopi Nini. Sawios teh samugi lah. Paling hanca uras weh jeung goreng cau. Apa mah nga, tapi hanya kalakasep. Ini mah tengi caci kopi, ayah ngecin teh. Mangga tuh, badai cin teh mada seur. Tekedah meser, badai lima gelas ke mangga teh teing. Kukuna teh si Nini tukang warung bari ngewadahan cai teh segelas. Song dibikin karukala atuh meninggahan deulun rukala. Lantaran udi pikahayang segala u. Dan baik lantaran lapar teburung jajan didinya. Kalayan tu ngomong deui terus ngadahar uras jeung gorengan. Malah dahareun. Kumaya didinya dihanca, ulub jau goreng peyem, comro goreng aci, kerupuk jeung jalabria. Kabeh diasaan sigan pokoro manggih mulut, tepuguh kamarinangan ukur ngadahar kalapa bungkul. Si Nini tukang warung meni colohok bengong, lantaran ngerasa kaget. Nempo anu jajan meni rampus, estu segala didahar. Malah mah geus dikabilang ku si Nini teh, teuing naon anu didaharna. Untung ari uras mah bisa dibilang ngocangkangna. Ari nu sejen lapur teka tempo urut-urutna acar. Tapi si Nini teu bisa majar kumaha cicing bae bari hatena kaketegan. Jajan tungna ratung kawas nu tunggulan. Sieuneun daganganna beak bari jeung teu meunang duit. Katambah deui kurasa sieun lantaran kaayaan rukala teh matak sieun. Hampir sarua jeung beungeut kurombolan mun aya nu muntis sieun ngambak matangtu warung narek ditutup. Sedengkeun rukala manih nama tegalideur teu loba pikiran jong-jong we meusian beuteung. Satungtung asup keneh macan wakaeureun. Dahareun aya di dinya mah dihanca kabeh eueuh nu disesakeun. Da puguh warung leutik nu dahareun nanangan ukur sapiring-sapiring. Henteu numpuk jadi warung gede. Puguh kabeh geperen bersih tayang nyesa. Sambil seubeuh eureuleu rukala teurang. Gap kana gelas regot nginum meninggalak-lak. Sagelas teh beak sakali nginum. Geus kitu rukala kutap ketap siga nu hayangkeun tapi beuteung geus kembung. Aya rokok da wanda Nini, cing menta sabungkus. Rukala hayangeun udud. Da geus heubeul tara mangih udud rokok bodas. Menta tawa meuli Ujang. Cik si Nini siga nu hariwang bisi rokokna teu dibayar. Atuh puguh rukala meni ngajengho. Geus, kumari Nini tangtu e meuli kuring teh. Nya sote disebut menta nu dimaksud teh kurima pangnyodorkeun sabungkus. Ke dibayar sekalian. Jeung nunggus di dahar sok buru-buru Nini. Kuring hayang kudu jeuh. Rukala namprak gendam paling. Si Nini teu ngomong deui kalayan dibarengan ku hateun was-was. Si Nini nyokot rokok anu ngantari sabungkus saung dibikeun ka rukala. Gap ditampanan kop kana kayu api pelenyun udud bangun nikmat. Hasip diseuseup jerona kara terus ditiup ka gendeui kawas budak. Malah make dibuleud-buleudkeun sagala rupa. Si Nini tukang warung nempokeun bari colofo. Si Janu kaget nempok kalakuan rukala. Ngan bae teu bisa ngaharu biru diantep poe sakahayangna da puguh sieun si Nini oge. Sanggeus rada lila malah geus beak sabatang rokok teh. Rukala ngarasa kesel terus diukna ngagilir. Ret ka Nini tukang warung pok nyarita tenang pisan. Nini, kuring leka kota hayang buru-buru anyong. Hari ti dieu aya jalan leuwih deukeut ka kota eueuh. Kudu make jalan nu mana Nini? Nah, terus saya mau pake jalan atau kumaha? Ya, ya deui jalan nu sejen ti dieu mah kasep. Mangga we lempeng make jalan ieu. Da moal tebih teuing ti dieu oge. Paling oge sumping ka ditu teh magrib ngan wayahna kedah bapa. Da teu aya tutumpakan ti dieu mah. Aya delman-delman acan. Jawab si Nini bari nunjuk ka jalan. Hatena beuki tagibur bisi rukala teu maya. Oh, kitu atuh tepi ka ditu magrib bari nya. Tapi ah, asal ulah peuting we teu nanaon sakitu ge. Pokona mah asal aya jalan nepi keun ngajugug ka kota. Lain aya dahareun geus didahar ku kuring sabaraheun Nini? Rukala nanya bari neuteu. Tuang naon wae atuh Ujang? Si Nini kalah malik nanya. Bingung Rukala danu didahar loba teuing rupana. Sarta harita teu aya nu nyesa jeung deui bilanganna ge teu kaitung. Teuing sabaraha da teu kungsi milang. Leng Rukala ngahuleng. Panon molohok kana balas terang nu geus karosong.
Rukala anteng mikiran eta dahari, tapi tetep teu kapikir antuk napok nyarita. Bah, itu ngekabeh kunini. Sebarang kabeh na. Kuring malah teinget ya, teapal kena rupana. Untinya ho kena bilang anana, soke bilang kunini. Kukurin itu dibayar kabeh, ulah sieun. Duit maloba, malah sekalian jeung rupana tah, itu. Ayeuna giliran si Nini nu ngahuleung. Lantaran manehna bingung teu apal kana lobana dahareun. Jeung deui teu apal kana rupana dahareun lantaran geus eueuh nu nyesa. Dan ukur bisa milang wadahna wungkul. Sabareun bi duitna na? Rukala nanya deui lantaran si Nini kalah colohok meumun. Sigana mah bingungin si Nini oge da katara pisan terum. Jajantung ratung tutunggulan hateting seredet teu puguh rasa. Ditanya ku Rukala teh kalah kabuki bingung, teu bisa ngajawab. Atuh Rukala ge jadi bingungeun nempo nu boga warung kitu teh. Ngan untung poe eta Rukala rada caan hatena. Puteukna rada bersih, make aya rasa karunya kana boga warung. Dina karumasaan geus meunang kahadean ti tukang warung lantaran sajabat ti bisa ngisian beutung teh. Manehna ge meunang katerangan ngeunaan jalan sorang. Atuh teu loba pikiran deui Rukala teh, kusiwal ngaluarkeun dompetna. Terus milihan duit nu jaleger keneh. Lobana lima lamar teu kungsi kanyahuan lobana. Rukala teu lebareun da loba keneh sesan. Ini bisi ngarasa bingung, keunduran di pikiran. Ringge bingung mikirna lantaran udah duhar kuring teh lobana teu kabilang. Ayeuna kieu Nini mun dibayar sakieu daek atawa henteu, dia tinggalin duitna yeuh, lima lamar. Cik Rukala bari mikeun duit. Ka tukang warung puguh tukang warung colohok meumun ramuna ngaleper siga nu dilingi. Nampo duit sakitu lobana teh siga nu reubas. Malah rarasaan bet asa ngimpi. Lantaran ku duit sakitu teh bakal kabeuli jeung warung. Atuh teu ngajawab si Nini kalah molohok siga nu teu percaya kana tetempuanna. Kurang keneh, kumaha? Rukala nanya deui. Dompet candi sakuan dicekel keneh kawas nu kurang yakin. Bisi si Nini menta deui dina danget harita. Rukala geus poho kana kaayaan di daerah Pulo Jawa. Geus teu bisa naksir-naksir pangharganna. Si Nini barang ditanya kitu meni curingha. Pokna jawab meni ngaleper. Cekap kasep, cekap isan, hatur nuhun katampi ku Nini. Cik si Nini bari ngarawu deui. Terus meni cekelan pageuhna keur si janusieun leungit atawa murang. Napa kitu Rukala seuri terus ngasupkeun dompet kana saku baju. Terus manggut bari suri, tapi teu nyarita leos we imut ningalkeun si Nini. Mukeur ngaleper bari ngeukeut duit anu sakitu lobana. Da pikeun jalma leutik mah siga manehna. Kakara ku nyekel oge geus matak warna. Lantaran biasana ukurannya kareceh jeung geus kalucu. Rukala nu imut satungtung katempo mah ditutup poe ku si Nini. Leungeunna ngaleper keneh panona siga teu ngiceuk-ngiceuk. Jajanting masih keneh ratung muni rongkak. Lewas pacampur jumbunga sedengkul di jalan menisimpo. Ke ayah nungaliwa. Sambil serada lila sini sadar buat minum duit dina wadahnya. Hari warung nak ditutup harita. Dagangan anak gus beak turun. Ucapin Rukala para warung. Hari kateh bukti jauh baik di warung itu. Manisnya jongjon lempang mapai jalan desa nukung kapengkol melitan pasir lucu. Tapi loloba namah rata jalan. Dari daerah etama, can pati loba tanyakan atama pun. Hari keayaan, geus buri, panon poe geus ampir tunggang guna. Manuk-manuk recet bisa rada bari tingkel perdina dahan tai. Tonggeret reang menimba leger angin letik ngahilimir mata kuat. Ngan sora ombak laut geus teu kadeng, da puguh geus jauh pisan. Lalampahan Rukala ampir setengah poe lumampah di perjalanan. Dah, kemana terusna jalan teh yeuh? Waduh tu pasawahan meni lega. Pare keur Sumedang rampak. Tetela waas nempo daerah kieu mah. Aing teh bilang aja dong bingung sakamangan. Ya teuing asa 1000 taun mun ceuk tukang pantun teh mah bakal ku teu betah. Tapi mimiti poe ieu aing bebas bisa nincak Pulo Jawa. Tuh. Moga-moga singgir ka kantip ka kota. Atawa ka jalan mobil. Ngara aing tereh anyog ka Bandung. Sigana hari geus dijieu momoanya sab aing apa kana jurusan opat. Aing nyaho ayeuna kulon tuh panon poe bolotot keneh. Nu tadi isuk nyaksian aing bisi kabur tiba sisir. Pang jeung teman mun aing geus di Bandung ge. Bari leumpang teh para mitra. Kala ngomong sorangan suku nu lecet beuki peurih nyanyautan. Hampir unggal ngalengkah karasa nyeri akhirna Rukala teu kuat ngalaan sapat bilaan sapatuna.
terus dijinjing atau digelidih lempang nabukin gancar. Hayang buru-buru anyong kena dijunjing, hayang diratapi ke kota, terus hayang ngasa andai tumpah terus.
paramitra anu mulia. Barang jeung surupna panon poe, Rukala anyog gaji tempat. Rukala meningarahuh bangun cape, nyisiri sorangan terus leumpangna di gancangan. Lantaran tidinya geus kadenge deui aya sora mobil, yakin harita teh geus tepi ka jalan raya. Rukala ngan sirikna tilumpat bakat hayang buru-buru tepi ka nu dijugdug. Keur kitu barasat aya cahaya log mampu mobil ti kajauhan, Rukala beuki bungah. Wah, beres ye. Aing bakal tepi ka jalan mobil. Aing bisa ngilu kana mobil nu maju mulon. Sugan we tepi ka daerah Ciamis atawa Tasik. Dunya aing bisa ngajugdug ka Bandung. Penyalahan carataan aing sinini teh. Wanci maghrib aing bakal tepi ka kota. Tapi lain ka kota pisan, ye mah ka jalan mobil nu ngajugdug ka kota. Hah? Sabua we lah, tugening. Haha, geus katempo mobil ye. Make geus sapatu rek tumpak mobil mah era ku batur. Reg Rukala eureun terus make sapatu. Najan rada nyeri maksakeun maneh. Daerah ikudu ngajingjing sapatu. Keur kitu kaayaan buki murid, malah akhirna mah berai cahaya layung meni hibar. Cahaya beureum pacampur jeung koneng meni umyang lir emas sinangling. Dang daunan nu kasorot ku cahaya mata kuaas rupana mata urun. Mata keresep anu nenyuk ngan bae lamun layung. Geus leungit kaayaan bakal jadi poek pisan. Ngan untung pikeun Rukala sabab geus aya di sisi jalan harita teh keur megat mobil anu kakulonkeun. Malah ngahaja pilihan beus sakalian. Da ceuk pikiran Rukala mah eta teh jalan raya antara Banjar Ciamis atawa Tasik. Tapi lain eta, nganu teteh lamah memang bener loba mobil kadinya. Malah teu lilalar aya beus ngaliwat. Kabeneran kenek nempo ka Rukala teu nagoro. Banjar. Ka Banjar Kang, Banjar. Rukala teu ngajawab manehna bingung sieuneun salah tujuan. Misi tujuan beus kawetan atau lapu. Harita beus eureun terus nyemprung teu eureun heula. Barang geus jauh Rukala ngahuleng. Manehna ngarasa kaduhung sok sieun eueuh deui mobil lantaran geus buri. Cahaya layung beuki surem lalai jeung kalong geus tinggaya bang. Runyit jeung ramatuk meni napu. Malah akhirna mah reupoek pisan. Rukala ngarakuh narik napas panjang. Waduh. Napa kumaha aing yeuh? Nah, geuning beus teh. Alah ngajak ka Banjar ari aing aya di mana ite? Teteh bodoh keneh can apa daerah. Tapi jeung tibatan cicing di dieu keun bae ka Banjar ge aing rek milu. Di Banjar aing rek nyangan beus langsung ka Bandung. Cek Rukala bari ngarewet ka jalan. Telila gerung aya mobil ngaliwat cahaya lampu meni nyebrot. Rukala geuwat taki-taki megat mobil. Barang geus deukeut tetela bener pisan eta beus teh nu. Terus ku Rukala dipegat. Reg mobil eureun kala cat Rukala naik. Gerung beus bisa deui bari maju lalaunan. Nu akhirna nyemprung tarik pisan. Bubuhan jalan lowong harita. Rukala kacida ngarasa bungahna. Lantaran geus bisa deui tumpak beus. Anu geus heubeul tara ka alaman. Manehna ngomong sajroning hate. Tetela nikmat kieu yeuh. Muga-muga we lancar nepi ka Bandung. Sarta muga-muga si leunyai hirup keneh. Nama si keneh di tempat baheula kitu atawa geus pindah. Waduh. Mun geus eueuh teh ripuh aing moal beuke tempat panyumputan. Tapi ah apan si leunyai mah loba baturna anu sejen. Sugan we aing bisa cicing dirinya. Atawa najan si leunyai eueuh ge. Di tempatna bae moal burung aya. Aing bisa langsung ngajug-jug kadinya. Pokona mah geus bebas ge mah gampang. Moal kawas di sokamangan aing bebas. Haha, bebas mulai ngatur kai. Bawa mobil beki tarik sorang ngagerung mata kuas. Panumpang anu sakitu loba na teu aya nu ngomong. Malah loba nu sare, Rukala teu bisa sare, pipikiran kalah kumalayang kanu anggam. Mikiran bakal ka alaman nyipta-nyipta ka aya di Bandung. Anu geus taun-taun ditinggalkeun. Harita Rukala geus teu bisa nganyahokeun. Kana ka aya nu diliwatan. Rukala teu apal kana daerah eta jeung deui harita teh kacida poekna. Katamah di ku mobil anu maju tarik pisan. Keur kitu jol konektur nyamperkeun pok nanya. Dari kemana Kang? Ka Banjar ka Ciamis? Hari ini pi kemana beus nih Jang? Rukala malik nanya. Pi ka Ciamis. Emak konektur bari neuteu. Oh, tapi ka Ciamis sakalian. Cek Rukala bari ngareret. Konektur teu ngomong deui terus nulis ongkosna dina karcis. Jan parutat paretot teu burung kabaca song dibikeun ka Rukala. Rukala diilikan, kulit tarang karatar kerum. Tapi tiloba carita geuat modok saku ngaluarkeun duit. Sok dibikeun ka konektur. Tangis beres-beres mayar ongkos seureup Rukala parpeureum.
Manehna yang sare heula samemeh nepi ka Ciamis. Lumayan ngarah tutuluh teuing. Dati kamari can bisa sare komo basa aya di laut mah. Boro-boro bisa sare hate ge tagiwur ka bina-bina. Nyawana diudag-udag ku ombak laut. Saterusna rukala teu inget kana naon-naon manehna sare meni tibra. Sora mobil nu ngagerung sakitu tarikna. Teu kadengeun ngan lamun beus kaparengan di rem sakaligus. Kapaksa rukala kudu ngalaman tidak gor kana jok hareup. Tapi ukur ngagurubung saeutik, reup deui peureum. Geus dimimitian mah sare hese nyaring panon meni cepol. Heuleut sawatara waktu beus asup ka hiji terminal horeng eta teh terminal Ciamis. Rukala lilana di jalan teh teu karasaeun da puguh ti berasare. Barang kadenge sora nu ribut tukang dagang asong anu nawarkeun daganganan. Rukala ngarenyag tuluy nyaring. Waduh, stepi berenya di mana aja? Di mana jam? Rukala nanya kanu dagang. Budakna jawab bari nangtung di jireun Rukala. Ciamis kan? Bari nyesep kan? Mangga ya rokona, seueur. Cek nu dagang rokok bari neuteu. Tapi Rukala teu ngajawab bareng ngadenge Ciamis-Ciamis kitu terus tuturubun turun. Manehna geus hayang pindah kana beus anu rek ka Bandung. Hayang buru-buru tepi. Budak nu dagang ku kulutus amekeun. Rek terus nawarkeun dagang mun terus nawarkeun dagangan anak kanu sejen. Kocapkeun para wargi wanci janarileuti kaayaan di kota Bandung kacida tirisna. Hawa asa nyerep kana awak, angin janari matak baal kana kulit. Harita meni tiis nyecep asa nyerep kana sumsum balung. Jalma-jalma nu liar wanci kitu lolobana mah di karudung sirahna. Tukang cikopi ge sirahna di bulan ku anu. Najan dina kaayaan kitu ari di terminal mah jelma teh loba wae. Kahirupan kota siga teu aya eureuna, jalma-jalma masih tetap balawiri. Keneh opreting jorowok neangan muatan. Langit rada ceudeum mun teu aya lampu-lampu listrik mah sigana embu. Bakal meredong kaayaan di kota teh. Kabeneran harita teh pepedut tipis neuturun. Kaayaan jiga di pagunungan bae nyebrot cahaya lampu mobil jiga katahan. Dina kaayaan kitu dina trotoar nu geus jauh ti terminal. Aya hiji jalma nu leumpangna semurusu. Waleung nangkeup harigu kawas anu kacida tirisna. Horeng eta teh Rukala nu geus tepi ka kota Bandung. Harita teh ngajugjug ka tempat sileun nyai rek ngadon sare atawa ngadon nyumpu. Da kana sejen mah geus teu aya harepan. Harita teh leumpangna rada ingkun-ingkudan, keuneungna lecet buki parna. Tapi ari rek ngalaan sapatu boga keneh ka era. Dan najan janari ge aya bae jelema kapaksa najan nyeri ge dipaku. Wacarana ilmu sileunya eueuh ieu. Kudu ka mana aing nyalinung? Narek bisa nyumbutkeun diri dina udagan wajib. Tapi kumaha jadina we nu ya aing yakin. Sileunya hirup keneh. Najan geus paeh ge ari tempatna mah tangtu aya keneh. Bari leumpang teh Rukala ngomong sorangan. Tapi sok terus ngalieu ka tukang sieuneun aya nu nuturkeun. Dan najan garong-gerot ge ari ku polisi mah tetep sieun lantaran ngarumasakeun jadi jalma teu bener. Jadi jalma teu bener mah teu dapat bener heurin usik. Heurin usik ka mitra ka mana-mana ge. Di wetan pajar geus hibar malah sakapeung sok kadenge sora hayam jago raung kompromi. Rukala rada ruaseun. Lantaran para mitra sieun kabeurangan manten, malah leumpangna digancangan. Di jalan geus mimiti rame deui malah mah sajaba tinu rek kapalasan. Loba nu lalumpatan. Mobil ge geus loba Rukala beuki salempang wae. Mangkaning kanu dijugjug teh para wargi jauh keun. Tapi aneh rek kana bemo atawa beca teh ngumum. Teuing naon nu jadi sababna Rukala sorangan teu ngarti. Bareng jeung soran adan di masjid, Rukala tepi ka hiji gang. Anu kumanehna geus mineng diliwatan, nya kadinya pisan dituju kumanehna. Sup Rukala kana gang eta terus leumpang deui semurusu, ngajugjug hiji imah nu nyelap di antara benteng tembok jeung benteng selokan. Thank you.
Rukala kahareupeun imah nu tetela can robah ti bareto om. Si horeng eta imah teh paramitra nu si Agud terus dicicingan ku si Leunyai barang tepi ka dinya. Rukala can waka uluk salam kalah ngajanteng we hareupeun panto naksir ka aya dinya. Tela taya robahna ti beuh lagi anger we kieu. Nah hareun bogana robah atawa henteu. Cilaka lamun si Leunyai eueuh. Aing bakal katalangsara. Cing urang deukeutan pantona. Urang toong ka jero, aya keneng jelemana atawa henteu. Ceuk gerentes hate Rukala bari terus ngetayap ngadeukeutan panto imah. Geus rada butut ayeuna mah da pugu geus 11 taun ditinggalkeun. Barang geus tepi terus noong tina liang konci ka aya di jero poe. Uleng Rukala ngahuleng ras inget ka jaman ka tukang-tukang. Basa manehna kakara kabur ti banceu. Harita tengah peuting ngahaja. Datang ka dinya rek nyumput. Ari si Agud jadi pribumi na eueuh. Ari tage Rukala bingung bisi si Agud atawa si Leunyai ari eueuh lantaran geus 11 taun teu aya bejana. Wah, dina imah poe palangsiang si Leunyai eueuh yeuh. Kumaha lamun geus kieu aing? Aya imah teh aman keneh atawa geus aya dina panyalindungan wajib? Oh, panalingan wajib kitu. Mun di tempat geus kanyaon ku polisi, hartina aing teh asup kana bubu meureun. Tapi kudu ngajelaskeun heula ngarah teu ragu-ragu ieu pantur digedor ku aing. Bila kenar pantu kai moal cara pantu beusi, ceuk Rukala ngagerendeng lalaungan. Imah teh para mitra harita teh kalayan ti loba miceun waktu. Gabrong pantu dijejeg. Tekot imah ingung. Tapi pantona can aya tanda-tanda rek muka. Samemeh ditimpah di ti jero aingunanya bangun keuheul. Sia-sia kurang ajar. Ngaributkeun kaing rek naon sia bangsat. Hayang dibodaran si baik. Cek muti jero bangun gemes. Malah dituturkan ku soran kutuk gendeng semu ngosong. Barang kadeng eta sora Rukala ampir surat ngan untung sadarken. Maneh netek tek kudu jempe. Harita janari jengdei mual ayam mual aman tamun surat. Tangtu bakal cilaka. Rukala apalin keneh kana sora silenyai. Atuh pok maneh nananya bari sirileti. Saya nu di jero imah. Si Leunyai tau lain. Hah? Dengan naon siya nanyakan si Leunyai. Hari siya sa. Si Leunyai kalah malik nanya. Koreng nu dijero bener-bener si Leunyai nuka beneran maneh na can katewak di kun wajib. Tapi lain hartina bebas dan jadi buronar utama. Hehehe. Dewek Rukala oi bukakan manon nanyai. Jawab Rukala ti luar maneh na geste sabar hayang gera asup ka jero ima. Sedengkeun si Leunyai can waka percaya. Lantaran manehna kakara kudang sare, ceulina can normal pisan, pok nanya deui. Samane, si Rukala mah eueuh deuleuh sia. Sabab dibuang ka Nusa Kambangan ari si rek naon ka dieu. Mantauk sia, ulah kumawani datang ka dieu, kadek sia ku aing.
Hei, sayang tepung. Hei, sayang tepung jeng sobatnya. Mereka perlu dikadekulah segala. Sokak tu, dewek kerido ya, najan perlu dikadekul lagi. Asal tepung hei jeng silenyai. Jawab Rukala kalm. Siapa riwa si Rukala? Oh, dewek keriwana, sebuahkan pantona. Dewek tiri, si hayang inum si kopi jeng hayang udun surutu. Rukala sekalian beru. Aina geus poho kana kasusah bungah nu aya. Ari silenyai harita ngapuleng. Mikiran caritaan jalma nu aya di luar, tapi lila-lila mah silenyai sadar pisan. Manehna apal kana sora baturna nu geus selila teu tepung. Siada bener si Rukala, coba jawab sekali deui. Oh bener dewek si Rukala, buru-buru bukakeun panto. Dewek istiris yeuh, jeung saya bisi beureng mantin deui. Jawab si Rukala di luar. Malah bari ngagedoran panto atuh geus yakin kitu mah kolotra. Sileunyai ngalaan pulak panto reket berai panto muka. Lol sileunyai ngelol barang breh nempo Rukala keur ngabedega hareupeun panto. Sana colohok sileunyai lantaran nempo beungeut Rukala ka sidarobahna ti bareto. Aina ampir teu jiga Rukala kahalangan ku buuk nu jabri jeung janggot anu rogo. Nah, kalaka ngahuleung nyai. Bodeh teh kumaha ka dewek ieu? Panyakin dewek teh si Rukala. Batu maneh nu geus seubeul teu balik-balik. Belah kitu euy, dewek mah moal bobodo. Ngan bae dewek ngarti, maneh teh bakal ngarasa kaget ku ayeuna beungeut dewek ieu. Siga garong ieu. Wajar we saki mah euy. Dewek teh garong tulen apaan? Rukala menit teh sabar hayang geura diaku sobatku sileunyai. Barang ngadenge kitu mah sileunyai sadar pok nyarita lalaunan. Pala, duwoy bagia euy. Sugan jelin mani oi, eta bungut di rumuk itu. Sama jero oi, ngobrol lagi jero. Luar bisi ngecap-cap bodas. Silenya ya asup ke jero. Malah Rukala lagi nuturkan, gek dua nana dari upina korsi. Sarta lampu ges dihurungkan. Ari panto dikunci dari ngarah aman. Kala, waduh ya sang ngimpi dewek ya. Kuma carana mana kabur. Miraham mitina bebas oi. Nyaan Rukala dewek masa dina pangimpian lantaran kedatangan mane. Dina kayaan penting, dewek keur tiba sare oi. Sesileunyai ngamimitian nyarita. Nyai, kalakon panjang oi. Pada lamun dicaritakeun kabeh hirup dewek di pangguangan moal cukup saminggu nyaritana. Lantaran loba kajadian kacida mata keuleuna. Si Rukala bari kusiwel ngaluarkeun sesarokon. Terus manehna nyabut sabatang di seungeut harita keneh udud meuni ngaleku. Sileunyai can wa kamilu udud makalah kamelong ka baturna nu kakarendahna. Oh, sok-sok atuh caritakeun euy. Kumaha lalakonan tadi? Maneh teh geus bebas dina hukuman atawa kabur. Sing penasaran dewek ieu hayang nyaho kana lalakona. Lantaran ari dibebaskeun mah sajauh. Sigana kabur maneh teh. Bener teu euy? Bener euy, dewek kabur. Nah, hampir konyor di laut, oi, sabam dewek teh mojai sabuting jeput ngana. Kita lalakon lewih tilitik itu. Cuk dewek teh panjang, cerita kena mohon mahik waktu segedeng-segedeng. Hingga ayin emang lapar dewek ya. Wamun minta helak kejo, oi, atau naon meker ngisian beteng ya. Muna mah yang cikopi susu, ngerasa cang deing panong dewek. Seru kala bari nyisip di rokona, asyuk namani mula. Soglah. Coba keju mata binti is, alus nama ulawa kalahar sangwoy. Si kopi gelah jeng roti, ini mantra pura. Nyarita kitu sileunyai nang bari nangtung, terus ngadeketan di lomari. Nyepot roti jeng kue sejen, sarta harita keneh minuh si kopi. Nucai natina termo, kaya dininya, tara ayanu. Akur, kakurang, salilana sadia bae paramita. Bubuhan usahana terus-terusan kana ngagaro, ngabega, nodong, jeng kajahatan-kajahatan dia. Sanggeus sileunyai beres nyediakeun dahareun, geus diuk dina porsi urutan. Kopi nyokot rokok sabatang terus udud bangun nikmat pisan. Sok bari ngopi euy. Tara teu lambat deui. Hejo mah isuk ka beurang. Ayeuna mah hoream ka dapur lah. Warung-warung can baruka wae di maju. Lumayan roti ge euy, keur ganjel. Sileunyai bari neutu. Nuhun. Kan terima segigi lah. Aduh, mun asa dina pangimpian tepung deui jeung cikopi. Waas lah tahun-tahun temen hidup ya. Untung manis segala ya, oi. Coba Rukala bari jap kana gelas. Cergot minum si kopi seuti. Sakitu panas teh juga tekarasan. Kop kana roti tuluy didahar menica camungan kawas ni kokoro mangit. Hehehehe. Asa tenang deh, yoi buka batur.
Ketukang-tukang meni keeng ngerasa nanti asarek ngesan dunia de. Hese digawe wu batur. Sok lo bakasih enjing deh. Asa wu batur ngomong oi. Senyanya nyarita. Malah mas terus pala mitra ngilu ngadaha roti dakara salapar romaninau. Aliru kala rada curinghak barang adenge caritaan silenya itu. Dan disangka nama ayah si Agung. Hei dia, usaha itu sebenarnya woy. Nah kamarisya, hari si Agung kemana ya pan barito guys. Kabur di panjarana. Nanti ayah balik-balik ke dia. Dengan cabang nama nyebutkan ngara sorangan. Tuhika dihela carios nyambung judulnya nyata balik di Nusa Kambang. Mang Jaya sapara kancang hatur pin rebun hulas seketika binahan. Mudah-mudahan para mitra salamina ayah dina ginanjar sebuah. Rangkung caur bahek carek dina mang dongeng kenyidong musiran kemasin hapun. Mangga sapunya repegat timpai paturai patepang dei wilujeng kantun baik.